Mantek urang kuari-kuari mau magahan ngaji, ulah dianggap bahwa ka urang teh haju manut kabeh, ka urat nurun kabeh. Bisa tukangin malobaan kenana tersebut biasa bae. Atuh antepkeun ke kanyahoana mah jadi akhirat ieu. Tuh urang mah urang bae ngaji bae hayu. Nu ngomongkeun nu ngaji maki nu anu emang teu kadenge ku ceuleuh aing teh kadenge. Atuh kajen ke buktikeun di akhirat. Je, parangsana tah. Hayu bae urang ngaji bae geus pokona mah. Masyaallah. Urang lamun nyaritakeun kaagungan Allah ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul, eta teh dulur-dulur nama anti ka Kangjeng Nabi. Tatangga nama anti tapi urang jauh mah urang Madinah nyambut kana karasulan Kangjeng Nabi. Lamun urang nyaritakeun ku ari atuh sarua bae. Kuari teh jelema nu simpati ka dieu bae ka pengajian ulah ka kulana ka pengajianana nu ti Serang tu Pandeglang ti Jakarta Bogor nu ti Tasikmalaya aya anu ti seberang sagala tapi sekitar nama biasa ngajebian atuh masalah. Masalah tuh nyana-nyana urang-urang engke kanyahoana mah jadi akhirat ieu jahat leutik mah nyana ge ceurik. Emang teh ceurik-ceurik kata leutik mah kok ku nyana henteu milu aya muatan di jerona ego di jero. Rugi-ruginya na untung-untungnya na. Urang mah ngaji bae. Jangan ngajina ge lain hayang maca kitab ieu mah lain. Ya hese maca kitab mah hese. Neukna itu mah ngawuduk we pokona mah geus titik. Tapi lain eta ngaji teh neangan file maca mah bisa, kadang nyurah bisa. Itu kene nu teu bisa ngaca kitab lah ngadengekeun bae. Nu dibutuhkeun mah lain eta naon ieu nur ilahi nu nyulusup ka jero dada nu teu bisa dikasab ku urang salat bae kadang teu bisa aya nur ilahi urang teh zikir bae kadang nur ilahi mah teu beunang tetapi ku ngaji babarengan jeung jelema loba di dinya aya wali di dinya aya malaikat anu bawa nur ilahi. Gimana cenah walina ulah yang nyahos nya mah. Bisa mengaji ngawuduk balik geus. Aya eta nu mahal mah. Mantek cek kamari cek Habib Lutfi cek Habib kadang-kadang nur ilahi itu datang lagi ngurutin guru. Di situ ada nur ilahi. Kadang-kadang lagi ngehadam ke guru. Kadang-kadang lagi silaturahim ke guru. Kadang-kadang lagi ikut ngaji. Jadi kita sholat, kita zikir mah kadang-kadang sulit. Tapi ikut berjamaah dengan dia. Seselaman-selaman dengan dia. Dia tiba-tiba ada nur ilahi. Emang kos gitu nur ilahi. Rahasia Allah. Dibikin aku Allah. Ndudik dibikin ka hamba Allah. Dirahasiakan ku Gusti Allah. Eta nu mahalna. Ketika orang anti, cilaka ujian. Eta lah hijab. Nah, nu dibutuhkeun teh ieu nur ilahi mah engkena urang tas ngaji kok jadi tentrem nur ilahi. Urang ngaji coba di pendopo jeung kiai carita politik, carita ekonomi. Oh, hebat jasa. Datang ka imah puyeng. Lain lalagaan puyeng. Tapi ketika urang datang ka dieu, tak atawa ka pengajian nu lain, beban naon leh. Pokona mah kiai aing mah teu hayang wauh jeung kiai, nu penting mah aing mah jeung tukang sate beh lah wauh. Oh, masalah. Wauhan kana jeung si eta dari bajeng oh masalah. Datang ka imah tentrem amat. Nu matak tentrem meuli satena 2 bungkus, Pak. Kalem. Mahal. Katentreman eta lah nu mahal. Salat jadi meningkat, salat tambah khusyuk. Emang ngahusukeun ku, Pak. Di khusyuk-khusyuk urang mal bisa ja khusyuk mah pamere Allah. Ketika orang nyampur jeung nu bisa khusyuk kadang khusyuk aya. Ketika orang nyampur jeung ahli makrifat orang aya faed ngaranna luluberan ti ahlina nyurup ka urang eta nu mahalna. Jeuh tuh ngaji na mah jahara rese emang kumaha gitu ngaji. Urang ngaji di pondok 15 tahun 20 tahun gitu bisa-bisa tuh komo mingguan. Bisa naon tuh ngaji kos gitu. Parangsana bebari meureun ngaji. Tapi tah nurut ilahi mah kos kumaha? Barang ngaji tak Masya Allah renganan kreditan tehara. Aing lamun isuk paeh berarti ninggalkeun hutang. Sedangkeun lamun aing paeh boga hutang, roh mal bisa ngajawab. Kapeu di jero kuburanan. Timbullah nyulusup nur ilahi set mun aing isuk paeh kumaha tuh rugi amat.
hanya sebuah mobil Avanza, hanya sebuah mobil Kijang anu kurang dinikmati nangan sakadar sakit tapi di jero kuburan nu bakar berhadapan jeung Allah orang kaput tanda bahwa orang teu bagus. Doh, balik ngaji bebe ja ka pamajikan Neng. Jah orang ngeridit teu bagus ja kadenge ku Neng. Urang ngeridit deui jadi yuk. Ai kakak kumaha sih? Mantak ieu kakak ngomong kan Neng maning jual apa maning kredit nyoba kan Neng. Oh, ai kakak mah geus dahayan. Kak atuh ulah dijual kieu bae ieu mah bereskeun aju urang meuli deui. Oh, jadi dua. Nu ieu bereskeun nuju urang meuli deui anu ulah kredit. Anu cash gantung mah ieu beung kakak. Puguh hiji ge ngap-ngapan ya kakak. Musyawarah lah orang eta ngaran Nur Ilahi asup musyawarah Nur Ilahi ngaranna tuh jelema geus berdeposito bae di bank lain teu ngadengekeun ngajinya di mamana di radio ngadenge di televisi ngadenge terus di kiai-kiai modern ngadenge bahwa eta teh halal tanggung jawab malah anu tanggung jawab segala di akhirat. Pokoknya ketika berhadapan dengan Allah, saya tanggung jawab. Ceknya nanti saya usulkan kepada Allah. Kus bapak kolot namanya Allah. Pohara jasa. Tanya na bagi kuat bae. Boleh. Can aya Nur Ilahi ketika nyana ngaji merenung. Atuh gagah Nur Ilahi memang kumaha gitu. Sejuta kali gurunya nang geus ti ditu asup ka jero hate nang Allah kan Nur Ilahi ih buah ieu nu bener mah. Asana salah aing deposito si itu kurang kumaha ngadalil jeung asana teu beres didongkrak ku Nur Ilahi gagah Nur Ilahi mah kajeun ku kumaha gesan lah depositona sieun kadengekeun ku kiai tulah jangan takut enggak lah saya pokoknya mau udahan aja Nur Ilahi lamun geus nancep ka dieu boleh lalagahan nu mantap kiai wani hudang jam hiji aju mandi aju ngalawudu aju salat padahal mah tunduh aya naonan aya Nur Ilahian ente mah Nur Ilahian barang neuleuh jam hiji simbut di kadiekeun bedana aya Nur Ilahi jauhan geus kitu mah ulah hese-hese ge bae lah cenah jam 2 mah rada deukeut ka subuh hudang jam 2 ke bae 2:30 tolol teh coba diengke-engke bae kunya na ge engke naon eta eueuh Nur Ilahian ai kiai nu hudang ti peuting mandi wudu salat ko berani padahal mah tunduh aya Nur Ilahian gagah Nur Ilahian emang kumaha gitu nyulusup ka jero hate nu kadeuleuh hanya Allah alam akhirat nu kadeuleuh ngeunah naon sih di alam dunia ja urang geus HS bae ti leuleut datang ka kuari mah nya dek diteruskeun bae tolol-tolol teuing si awak ja tiba heula HS bae urang ja kieu-kieu bae perubahan amat isi awak teh tah ai eueuh Nur Ilahian mah tetep bae lonceng tinggal lonceng malah mah bel beker teh dikeriningkeun tah hudang dipencetin badeng sia padahal mah nang nyana blon teu nang nyana yang hudang jam 1:30 nang nyana supaya ngerining diteuleun dicelik hudang 1:30 goblok gadeng sia SD Nur Ilahian mah capek kajeun kuku lagi hese berat tapi aya Nur Ilahian kadang-kadang mewe beker hudang teu sudang ti heula dideuleu can waktuna pareheman geus digandeng geus nyanana mah udang eta aya Nur Ilahian pokona mun aya Nur Ilahian mah geus moal kabetrak kajeun kumaha ge kejeun cak urang capek-capean atuh henteu bae sep nyulusup ka jero teh cet urang emang Nur Ilahian aya urang ge kahijab lantaran Allah nyieun kangjeng Nur Allah ieu mah keur carita sompralna ya Jabir hei Jabir awwalu ma khalaqallah pangheulana nu diamal ku Allah ismi min nurillah awak kula tina cahaya Allah Jabir pangheulana nu didamel awak kula ku Gusti Allah tidak nur Allah ya cek Kangjeng Nabi kakarak dirinya summa kadituna karak marane ti nur kula jadi urang kabehan aya nur Kangjeng Nabian dek kafir dek mukmin kabeh ti nur Kangjeng Nabi jadi aya nur Kangjeng Nabian awak urang teh ngan urang teu bisa ngabongkar nurna kahijab ku poswan kahijab ku sekupi
kahijabku pendopo, kahijabku gubernur, kahijabku cinta-cinta jabatan dunia, etalah nu ngahijab nur Kangjeng Nabi urang. Mantak etalah nu kurang dek disingkapkeun melalui sorangan hese ku ngaji kadang kasingkap cet. Nyingkap teh apa aya nu nyingkap ngahaja awe ge aya nu kasingkap ku angin teh urang neuleuh we. Kasingkap. Jadi urang neuleuh kan, weuh beunta urang ge sarua bae. Nah, aya anu emang nyana nyingkapkeun sorangan. Beda deui, tah ieu mah ku angin mah urang ge asana betah. Urang ge malah mun bisa mangahadorotan angin sing gede gitu. Eta kasingkap ku angin ngaranna ngongkong. Nah, iya sarua ya ketika orang ngaji guru bisa kada nyampaikan Allah anu mere nyingkapkeun zat jaheueus sakan Allah kadeuleu sakan akhirat kadeuleu mahal eta keluar bae kadeuleu Allah set neuleuh bae awewe katutup deui barang deuleu jahe eueuh teh nu tadi teh eta indahan nanya jahe kemana pulangnya ke Cikupa saya ke Cikupa iya saya sendiri bonceng mantas ngaji ngabonceng jahe Nur Ilahi kemana itu Nur Ilahi sebareres jeleman iku mah nyaritakeun doang emang anu kitu ulah loba omong pokona mah kitu bae geus pokona mah cak anu ngabonceng sial teh kieu nyahoman ulah loba omong asana anu bebeja anu bebeja ulah sok anu bebeja teruskeun bae engke asana ngana minggu haleup moal ngaji sanunitas yang ngaji ka dieu yang kita henteu nah wabistilah ijabi surut jadi menguasai ngalindih kana sakabeh persyaratan nyana bisa ngagantian presiden nu katilu bisa jadi pemimpin teh ku ngalindih ngelehkeun nu jadi pemimpin lantaran pemimpin kurang memenuhi syarat atau teu ngalaksanakeun kana persyaratan-persyaratan kepemimpinan nyana siapeun disleding ku nyana bikorin melalui kekerasan kekuatan demo berarti gulabah ba'da mautil imam atau sabada paeh langsung nyana berdiri atau melalui kekuatan tadi demo disiapkeun nyana lamun urusan demo kuari Mesir teu beres-beres kepemimpinan teh perebut kepemimpinan sebenarnya mah Mesir mah ahli sunnah wal jamaah hebat kok bisa perebut di jero nama lain perebut nu katumpangan ku Amerika nu perebut masyarakat resep ka pemimpin itu kudu caritakeun ku kula ngaranna ieu ditumpangan ku Amerika titah ngalindih sementara masyarakat anti ka Amerika salilana kitu bae atuh pilihan masyarakat elehkeun deui ku ieu mah dimodalan ku Amerika gulingkeun deui ke pemimpin ieu masyarakat teu resep kanu ieu nyieun deui pamimpin gulingkeun deui datang ka kuari teu anggeus-anggeus kuari aman melalui serangan ISIS masyaallah terus-terusan ISIS hayang menguasai dunia terus asup deui kuari ka ditu ka naon kitu ka Turki ISIS geus dipersiapkeun deuk asup ka urang ka Indonesia ISIS teh geus asup geus aya mata-mata agen ISIS di Indonesia teh geus aya nu kamari mah dicaritakeun eueuh kuari mah geus aya waktu kerame-rame agen ISIS di Indonesia encan aya kuari mah geus aya mantak dicoba melalui Papua belum ISIS neuk ngamuk mantak tenang ditentremkeun bangsa Indonesia kiaina habibna kabeh nanti dulu sebab naon sekedar orang membalas gampang sebab orang mayoritas gereja nu aya di orang beleuman ku orang gampang jeung jelema-jelemana belum menang orang mayoritas Islam mah tapi lain eta bendera nu diacungkeunna di Papua deuleuh heula apakah bendera Katolik apa bendera Kristen apa bendera Yahudi deuleuh sebab anu ngacungkeun bendera di dinya lah kekhawatiran mentok turun kabeh penggede Indonesia langsung datang ke Papua tenang di urang ditenangkeun sebab naon terselidiki di urang geus aya agen ISIS mentak di urang melalui Syiah melalui Wahabi meledek diadu-adukeun urang kalem bae urang tenang Indonesia mentak cek ulah ge teu mudah terpancing tenang tentrem lamun di luar negeri ieu geus kalut di urang teu kalem tenang
sebab di urang mah naranya kene ka kiai lamun geus cak kiai serang geus teh mah teu nyawa hitut bau eta di urang mah kos kitu we lamun cak kiai ulah tuh geus teh narurut kene di urang mah ka kiai sakitu kiaina ge bloon sebenarnya mah kita luturkeun bae masalah nah ieu tentrem di urang alhamdulillahirabbil alamin teu terpancing saat ieu urang teh ieu teh geus 2 tahun di negara Indonesia dipancing tak supaya kalut tetep teu aya ge letik saeutik waktu kabari di Jawa Timur letik ditentremkeun akhirna aya deui letik di Madura letik ulah merambat letik dianggapna henteu menyeluruh ieu nu digede-gedekeun tadina di Papua mah sebab aya bendera nu ngacung anu bakal ditukang maena berarti teu kudu atuh geus mantak bari tenang deui mantak kalem di Indonesia ngeunaheun urang mah geus masalah bae geus kalem sok-sok ngaluarkeun motor ngaji balik kes tanya boga duit teu boga duit geus tenang bae sakit gitu boga duit tenang ngomong boga duit geus kalem bae nyaritakeun ieu presiden urang ulah ngomong presiden geus pokona urang mah urang bae eta kos kitu teh ngeunaheun bae kalem tentrem ieu katilu bisa jadi pemimpin bistilah syakhsin mutaghallib alal imamah jamil syurut nah kumaha lamun jelema pasek dek mimpin di Indonesia jelema bodoh dek mimpin di Indonesia khususna umumna di negara seorang pasek dek mimpin negara seorang bodoh dek mimpin negara atawa nya paseknya bodoh dek jadi presiden wah mantep ya saya pasek edinya bodoh edinya dek mimpin negara kumaha wa kadza fasikun wa jahilun fil asah gitu kene jelema pasek jelema bodoh pasek bodoh kemudian nyana dek mimpin negara ieu adalah dicoba ku Gusti Allah ketika sebuah negara pemimpinannya paseknya bodoh berarti coba lantaran pasti negara jadi preman sebab pemimpinannya paseknya bodoh gustinya hun kajujur jeung adil ieu adalah cocoba jang rakyatna di jerona aya kiai di jerona aya ustad di jerona aya pemerintah nu jujur jeung nu adil di jerona aya nu hayang ngabajukeun negara tapi ternyata orang nu terpilih teh anu pasek jeung bodoh sebuah cobaan ka bangsa jeung negara sebuah cobaan jang rakyat cara menghadapi kepala negara nu kos kitu kudu kumaha geus diatur ku syara masyaallah geus rapi sak nurut urang wajib ka manehanana selamat bertentangan jeung agama ketika bertentangan jeung agama salamatkeun agama urang nu bisa disalamatkeun nu teu bisa disalamatkeun berarti urang kudu manut ka nyana keun tanggung jawab di akhirat urang mah nyanggakeun sadaya-daya bae urang jadi rakyat urang mah jadi rakyat kos kitu bae geus nah ieu ketika seorang fasik ketika seorang bodoh memimpin lantaran nyana jadi bodyguard ngelekeun ngalindi dengan kejahatan nyana dengan kegagahan nyana sehingga nyana bisa jadi kepala negara tetap sah-sah bae jadi kepala negara urang sebagai rakyat keur dicoba ku Allah boga kepala negara model kos kitu manut nu bisa urang teu milu nu bakal terjadi fitnah keluar urang kira-kira kudu milu bae Masya Allah kan urang mun dicaritakeun kuari loba anu pinter nu jujur jeung adil tapi nu terpilihna seperti nu kieu sah bae jadi kepala negara sebab nyana geus kondisikeun silahkan bae walaupun kukumaha ge kumaha nyana bae wa in kana asian sanajan nyana doraka sanajan nyana memaksakeun jadi pemerintah jadi presiden doraka urusan nyana urusan urang tetap sakadar manut kana aturan-aturan nyana urusan agama nu urang bisa kaluar ti aturan nyana kaluar nu urusan urang bisa nyelindep salametkeun diri urang Masya Allah tah kitulah carita nu mentek ayalah satu pertanyaan lawib tulian nas bi wilayati sabiin mumayyizin yarji'u lil uqala aw imra'atin
lamun dicoba di negara pemimpinna ieu budak leutik atawa nu pasek saperti tadi nu bodoh cara tadi atawa awewe halian putu tasarruf mah apakah lulus tasarrufna tasarruf anu nu pertalian jeung syara nyana teu peduli urang kudu nyalametkeun diri urang ketika urusan-urusan kenegaraan urang kudu nuturkeun nyana mun bisa segera kudu diganti fihi waqfah kuduna eta teh segera dikondisikeun tetapi lamun teu dikondisikeun urang menyalametkeun urang bae mentak cak abah teh mah baheula geus deuk kumaha ge urang bisa salat keneh dengan tentrem urang bae urang puasa dengan tenang urang bae urang ayeuna mah bisa puasa dengan tenang urang bae adapun nyana boga urusan nyana sabodo teuing nu penting mah urusan urang bae salat puasa zakat urang urusan ku urang nyana mah teu milu ngurusan geus diurusan ku urang ternyata di urang masih aman kene alhamdulillah walaupun aya tumpangan-tumpangan tapi tetep bae urang mah masih kitu urusan agama dicekel ku masing-masing pamimpinna sakigeus alhamdulillahirabbil bandingkeun maham ilmu jeung salat sunah masih luhuran keneh maham ilmu komo urang datang ti jauh aya lengkahna aya ngaluarkeun ongkos aya meuli uduk semacam di jerona teh oh pohara jasa juk diuk nundutan bae ge leuwih gede tibatan salat sunah nundutanana eta masyaallah pohara jasa mantap malah ganjaran ngajina nundutan pohara jasa lantaran lamun urang ibadah teu make ilmu acak-acakan lamun urang ibadah teu paham kanu diibadahan acak-acak wal amalul qalil yanfa'u ma'al ilmi billah amal nu saeutik pohara luar biasa manfaatna disertai nyaho ka Gusti Allah subhanahu wal amalul katsir la yanfa'u ma'al jahli billah amal anu saadag-adag amal anu sababaraha godag godag loba-lobana tapi bodoh ka Allah teu manfaat saeutik-eutik aja teu puguh atuh ibadah bari teu nyaho ka Gusti Allah mah mun teu nyaho ka Gusti Allah ke ibadahna salat bae ngahareupna teu puguh babacaanana diganti ku make bahasa Indonesia bisi teu ngartieun meureun Allah teh pan bolon eta kos kitu teu ngarti ka Allah mah acak-acakan ibadah teh ditarjamah Fatihah teh dina salat teh geus teu kudu make Fatihah Allahu Akbar nage urang bahasa Melayu mah Allah yang Maha Agung atuh bahasa Jawa mah meureunna Allah Maha terus kablah dituda gitu itu teu ngarti ka Allah mah kos kitu mentak 2 rakaat jelema nu paham ka Allah nu ngarti ka Allah salat dengan 2 rakaat berbanding 1000 rakaat jeung nu teu ngarti ka Allah masih ke dibandingkeun jeung 1000 rakaat beratan nu 2 rakaat tuh coba bayangkeun maca la ilaha illallah anu paham ka Gusti Allah komo geus datang ka hakikat mah hiji la ilaha illallah wali nu geus paham ka Gusti Allah dibandingkeun mun ditimbang jeung la ilaha illallah ratusan ribu nu teu paham ka Allah beratan keneh la ilaha illallah hiji dibandingkeun ratusan ribu bahkan jutaan
Mentak la ilaha illallah urang mah teu bisa diajak perang. La ilaha illallah teh lamun aya jauh Ambon we muludan amplopna gede. La ilaha illallah na ge embat. Kitu mah la ilaha illallah anu bebeneran tengah peuting. Nu kos kitu mah eueuh cauan. Ta eta la ilaha illallah teh bisa ngabanding urang tek ngadoakeun hiji jelema make la ilaha illallah hiji nu paham ka Allah jeung nu berjamaah ratusan ribu jelema hebatan nu hiji lantaran hiji ieu mah ngarti ka Gusti Allah ta ieu urang ngaji teh hayang ngarti ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dibandingkeun jeung salat sunah ieu gedean keneh ngaji malah aya nu can salat subuh ngaji bae lah pokoknya lah. Aduh cek anu keur dieu ke ziar aing eta teh hati-hati salat subuh kambu bau bentek betul salat subuh insyaallah dari tuh gitu jadi urang ieu per minggu nah urang ngaji teh hayang wauh jeung Gusti Allah subhanahu wa ta'ala bentukna engke mun geus wauh ka Allah moal hayang ngridit eta geus wauh ta ka Allah tah lamun nu ngridit can wauh ta ka Allah teh masih kena jauh jeung Gusti Allah jauh teh cenah pugu kiai na ge imam jauh tah maka jeung hukum mun ngridit kene can wauh ka Allah lamun masih keneh beuki nonton TV eta ge can wauh ka Gusti Allah mangganing di imah TV ambalawah ta eta can wauh ka Allah mun geus wauh ka Allah mah teu hayangeun nonton TV teh kecuali nu manfaatna berita-berita informasi anu memang kitu penting baik politik maupun ekonomi nah eta teh eta can wauh ta ka Gusti Allah nu kos kitu ngaran lamun jelema keur di kantor jelema keur di ladang jelema keur di toko di pasar ngadenge suara azan nyana hare-hare bae can wauh ta jeung Allah ta jelema barang ditempo teh ku urang di Cikupa loba anu teu wauh di Cikupa mah loba anu teu wauh wayah asar ka Citra wayah maghrib di jalan kene datang ka imah parawing Isa jupake nonton TV eta di Cikupa teh karitu Ambalaya ka unggal kecamatan Kasepatan mau nuntut ya pasar Kemis doang teu kaliwat ya Allah ya Rabbi teh warau jadi nempo akhlak manusia jeung nempo jelema wauh jeung henteu ka Gusti Allah di deuleu afalna di deuleu pagaweana tuh nu mantak ge urang ieu ngaji hayang wauh ka Gusti Allah subhanahu nu mantak hayang wauh lantaran nu boga neraka jeung nu boga surga Allah mun geus wauh ka Allah mah begitu urang deuk di ka nerakakeun atuh bebeja we Gusti panabdi geus wauh ka Gusti keur di dunia nonton TV tilok sekali-kali doang jabar Gusti paling ge abdi mah malam Minggu bae pagi-pagi malam Senin bae pagi di malam Salasa malam Rabu terus-terusan bebeja ka Gusti Allah Gusti manyabdi kudu dikanaragakeun pan abdi teh wauh ka Gusti ciri wauhna pan abdi teh embung ridit embung mabok embung zina eta teh abdi nu mantak embung wauh ka Gusti cak Gusti ulah abdi pan henteu pancak Gusti salat abdi salat pancak Gusti puasa abdi puasa berarti abdi wauh ka Gusti adapun soal kurang husuna mah tuh hampur bae Gusti teh kitu tah cek Gusti jalan coba padahal banget sih adalah barang di dalam teh bener ada herang saya tiga banget malaikat amankeun teh mah wauh ka aing wauh emang cek malaikat ya setengah wauh lah
Aduh, setengah wau bae salamet. Komo nu wau jasa. Masya Allah, nu mantak libetkeun diri urang, wauhkeun diri urang, angsongkeun diri urang ka pangajian, wangsongkeun diri urang ka jelema-jelema nu wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti pasti diajak ka Gusti. Lamun urang wauhna ka jelema nu paham ekonomi diajak berekonomi, urang wauhna jeung jelema nu paham politik diajak berpolitik, urang wauhna jeung jelema jeung tukang ngabohong pasti urang milu bae tang ngabohong. Geus mun wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti Allah, nu paham ka Gusti Allah pasti diajakna ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wauhkeun diri urang ka Allah, babari wauh ka Allah. Dia cek Kanjeng Nabi ti Gusti keneh man arafa nafsah arafa rabbah. Sajelema anu nyaho ka dirina bakal nyaho ka pangeran. Nyaho ka diri urang, urang nyaho ka pangeran. Saha diri urang teh makhluk, berarti nyaho pangeran teh khaliq. Saha diri urang mah butuh dahar, berarti khaliq mah teu butuh dahar. Sebab Allah mah mukhalafah lil hawadis, nyaho ka diri urang bakal nyaho ka Gusti Allah. Carana bertauhid coba gerak ti mimiti wujud kidam bako mukhalafatus kabelah dituna terus urang bersyariat bertauhid berangkat ti mimiti aqwal datang ka ahwal urang engke wauh jeung Gusti Allah. Moal bisa lamun eueuh nu nuduh-nuduh geus kudu dituduh-tuduh. Nah ieulah urang ngaji per minggu ieu teh dituduhkeun supaya wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadina urang ngaji ka Cilongok can wauh ka Gusti Allah sorangan bae. Barang geus wauh mah jeung Gusti Allah aya jelema nu milu diajak ku urang tah wauh tah ganjaran berarti Allah ridhoeun mun urang ngabonceng. Kabeneran nu dibonceng ngajahe. Lain ridho menang godog tungtungan. Masya Allah. Urang wae dulur nyegat teh diteureun, babaturan nyegat teureun, giliran bae bangsa konde. Heureun, lain urang teh diajak malah mah, teu daekeun ge dipaksa. Soraka malulu. Ya Allah, ya Rabbi, wauhkeun diri urang ka Allah, abeh manteng ibadah ka Gusti Allah, mun geus manteng nikmat geura. Salat teh moal karasa. Moal karasa sedekah ge moal aya hook lantaran sedekah teh nu dideuluna makna daripada sedekah. Urang mah hitung-hitungan boga duit 100.000 sedekah ka fakir miskin 10.000 masih dihitung-hitung keneh. Aduh, kurang ya 90.000. Jadi kurang 10.000 hese neanganana mangkaning eta. Urang mah pabelit jeung kos kitu bae tapi lamun tek mah ningali ganjaranana 10.000 dititipkeun berarti pake meuli sorga. Naon hartina duit 10.000 lamun dibandingkeun jeung sorga Allah. Tah lamun nu kadeulina sorga nu kadeulina bidadari tuh digerokeun deui pake mesin. Kadieu sia. Kunaon? Ye kabeh ye. Urang mah lain kadieu sia, kunaon 5.000 bae. Dicokot deui kembalian tah. Amoh sodako make kembali teh kira-kira. Ya can paham eta keur carita sodako boro-boro ka batur urang mah ka pamajikan ge pelit jasa ka pamajikan bae nu sagulung sagalang pelit keneh bae pelit jasa ka pamajikan teh bebeja ka balanja malu nu kamari pan aya kombalina kamari iraha kamari sia nyokot. Oh, sebenarnya 100.000 meureun paling ge dibalanjakeun 20.000 teh kombalina ka mana? Beuka, geus sabaraha poe eta? Sabaraha poe. Tungtungna mah gara-gara balanja hakeuk. Kadenge ka tatangga. Masya Allah.
oh kudu oke ka balanja tah ka balanja deh tah balanja deh kak beul aing ieu Masya Allah saya orang belajar nu dideleuna ulah terlalu duniawi tapi nu dideleuna ukhrawi bakal harampang kabeh nikmat belajar kos kitu teh kudu belajar kudu belajar lah mun teu belajar mah tuh moal bisa naon kudu belajar ke geus belajar bisa geus bisa jadi ahli geus ahli mah nikmat ahli sedekah ahli ngaji ahli salat ahli mun geus datang ka ahli mah nikmat naon moal datang ka ahli mun teu belajar heula geus belajar heula urang boga duit sabaraha dia 10.000 1.000 heh belajar boga duit sabaraha dia kali 20.000 2.000 heh sia boga duit 100.000 ya belajar 1.000 kali heh teu naik-naik belajar teh naik-naik guys berarti lamun kelas teh mah kelas hiji bae teu naik-naik takos kitu teh eta masyaallah urang teh hayang naik derajat urang munggu Allah subhanahu wa ta'ala faktor mana sektor mana urang nu bisa ieu urang mah kebenaran bogana tanaga pake naikeun derajat ka Gusti Allah urang mah ku Gusti Allah diberena teh dunia pake naikeun derajat ka Gusti Allah urang mah diberena ilmu ku Gusti Allah ilmu pake naikeun derajat ka Gusti Allah Allah mere fasilitas ka urang teh titah digunakeun buat naikeun derajat urang henteu kudu jadi kiai bae henteu kudu jadi pengusaha bae naon fasilitas nu aya di diri urang akur bae pake naikeun derajat urang dibere dunia coba dunia pake naikeun derajat henteu urang dibere tanaga coba tanaga pake naikeun derajat henteu ka aing cak Allah ye pake teterekelan teh dibere ilmu dibere wawasan dibere ilmu politik dibere ilmu ekonomi dibere ilmu agama dibere ilmu budaya lain sebagainya pake naikeun derajat apa henteu ieu fasilitas ti Gusti Allah tinggal urang apa ongkos maca Quran kita maca Quran cakolot baheula pan aing mah baheula unu maga lain teu hayang cakolot teh ngan aing mah apal lisan ku ari teh ngan apalna 3 doang hiji Fatihah 2 kuliah 3 kulu jasa kituna ti baheula aing mah ku ari atuh belajar teh hese eta teh Quran dibulak-balik bae bismillahirrahmanirrahim batur mah nu bisa maca Quran fasilitasna atuh nyana mah lantaran bisa nasa kitu atuh eta bae Fatihah dolin kuliah terus kulhu deui Fatihah deui kuliah kulhu deui Fatihah deui kuliah kulhu deui datang ka malaikat geus teu nyatet-nyatet nyaho aing babacaan siang mah atuh kos kitu bae eta ulah jadi ulah risi sebab tu bisa baca Quran aja lep tu baca eta Quran eta geus bae kulhu bae geus kulhu bae dieu kulhu keluar kulhu di jero kulhu peuting kulhu barang kulhu bae emang di sana eta doang eta teh Quran jadi atakah pan urang mun maca kulhu 100.000 haram ka neraka Masya Allah 100.000 baca bae kulhu bismillahirrahmanirrahim 70.000 cek sakawal mah dia 100.000 kan kurang maca kulhu coba eta aya keneh waktu jang aki-aki mah jeung mini-mini lah aing mah mendingan diharamkeun bae ka surga ka neraka maca kulhu bae tas beres 100.000 pae nya geus mah boga atakah nah di akhirat begitu dipertimbangkeun deuk ka neraka Gusti abdi ngadenge pan di pangajian saha nu maca kulhu 100.000 pe cenah cak kiai pan kiai ge kangjeng nabi cak ti Gusti cenah haram ka neraka abdi dek demo lantaran teu bisa abdi mah abdi ngadenge ku ceuli abdi bose mah nundutan ya lap-lapan lah jadi tah bahasa-bahasa kos gitu bisa pakai pertanggung jawab ke Gusti Allah tah eta hasil ngaji pan hasil ngaji mun kitu mah urang teu ngaji ban saya maca naon maca kul jasa nah yang maca bae engke moal bisa demo ka Gusti begitu kana rakakeun atuh pan Gusti abdi maca kulu cak sia cak sanya haritanya
tuh tanggung jawab gitu mah cak sia ngaji dia lu ngajina cilongok teangkeun kiaina bener pernah ngutakan bener cak sia bukan kurang teh pan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala al ikhlas ya tamarrah ya ta'alfi marrah bejakeun ataqallahu dah pada eta cak Kangjeng Nabi tapi dipanggil bener pencak Gusti wah bener ieu mah tuh geus ka surga kan lah cak malaikat ieu catatanna aya nonton TV nah geus sampura ampura nikmat luar biasa tuh nu libatkeun diri urang di pangajian supaya urang ngarti ka Gusti Allah mun geus ngarti ka Gusti Allah ibadah teh mantep mantep para ulama daek maca Quran tengah peuting tahajud maca zikir jeung sajabada ngarti nyana ka Allah pagon kiai nu ngartina ka amplop bae mah undangan teh kerek nyana undangan aing paruyang cenah ieu duh esek cek nampuyang undangan teh kudu nikmat alhamdulillah rineh ya maca Quran nu biasana osok sajus jeung undangan ieu bisa 5 juz ieu mah lain rokok beak ye udah ngondang sial kas geus ipis ya heran lah gua dakwah sih kos kitu Masya Allah tah wauhkeun diri urang carana supaya urang wauh libatkeun di pangajian abeh urang ngarti kanu diibadahan ku urang sebab wal amalul qalil yanfa'u ma'al ilmi billah wal amalul katsir la yanfa'u ma'al jahli billah jadi jelema teu paham ka Gusti Allah jelema can wauh ka Gusti Allah salat deui maca Quran maca sholawat zikir terus bae dilawan ku bari diuk bae ku wali mah hebatan wali aya sia gara salat bae salat sia nu loba jutaan rakaat wali mah kerek diudangkeun dahar bismillahirrahmanirrahim tas dahar itu mah waduh keur tunjelan we salat wah jadi diudangkeun deui dahar dahar hebatan kana nu kerek tah eta tah deundak iblis teh di masjid begitu di masjid terjadi nyana begitu ka masjid terjadi deui tanya kunaon eta terjadi ka masjid iblis aduh di dinya aya nu keur sare nu keur sare sih beusi kahudangkeun nyana mun hudang waduh zikirna teu kawawa geus kena hees bae eta macaknya nanti itu pun nu salat bae diantepkeun sebabnya nama salat ge dibataruh di baturan ku kula ieu kula na asup ka jero hatena salat deui sia hayang kalem sia ku ari mah hayang salat deui tuh eta mah nu hees nu kerek asal geus hudang bae ge bahaya lurah dicarekan ku nya camat dicarekan geus kena hees bae nya mah cakos itu iblis gak kuatin kajian kena SB cuma doh dah eta tanda bahaya nak seorang manusia nu ngarti ka Allah bisa membabi buta teu pandang bulu sahajeng-sahajengnya nama zikir bae ka Gusti Allah dialah iblis waduh cek kena ieu mah bahaya mendingan kena hesan dak lolobana kiai mah harees Nailah orang ngawuhkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala pelebah dia orang ngawuhkeun ka Gusti mengenai hukum-hukum pasah sarwiti orang Cikupa kawin ka Zaid orang Pasar Kemis harita akad tikahna teh di mas kawinan ku 10 gram kabeneran begitu akad tikah mas kawinna teh bebejana leungit berarti kuari dihutang cek walina angka tuka wazawatuka binti sarwiti bimahri
asyara gram zahaban. Isya kontan apa hutang? Ceknya leungit di jalan. Berarti muajalan hutang 10 gram hutang. Mobil tuh nikah di mahril mazkur. Ajal. Kuring nerima nikah ka Nyi Zarwiti 10 gram hutang. Oh masalah di hutang teh masalah. Masalah. Sarua bae jadi. Barang geus kitu caritana deuk disalean ku Ki Zaid. Cek Zarwiti kula mah moal wakas sare bareng lamun mas kawin can dibayar. Oh sia Zarwiti sosoreun lain sosoreun. Sebab mas kawin eta adalah gaganti bud'i. Bud'i teh bahasa Arab, bahasa urangna naon? Gaganti apem. Apem ge can kaharti keneh gaganti surabi nu beulah nu aya cengkehan jerona. Aduh, tah juga arti bae kurang cukup. Urang cukup memang deet pikiranana. Dibere bud'i teh teu kaharti naon bud'i cagyana. Bahasa Arab jinganna. Datu diaji kurang cikupa, bahasa ortodok. Bagor mah kaharti oh surabi beulah aya cengkehan. Heeh. Anu sok seuri sakapeung baeud sakapeung. Eta. Ya cek awe emang sok baeud sarua bae. Aduh. Adena aing ngaji cek awe nyaho bae kun bareng aing sok baeud burung. Tah. Cek Zarwiti kula mah moal lantaran mas kawin teh iwadun anil bud'i gaganti liliron tina bobogaan kula. Berarti murah 10 gram nya dihutang. Kuari lamun dibikeun bae atuh uga gantina. Bisa. Ini Zarwiti. Mun can dibayar, moal. Atuh karek balik heula rek usaha. Jung atuh didoakeun cek Zarwiti teh ka ulah ngambek nyangan ieu mah kula mah hayang ge hayang dibayar doang mas kawin. Oh teu tanah. Cintaku tetap padamu. Masyaallah, ngadengi cintaku padamu ringkak bulu aing mah. Nah, usaha eta dikersakeun ieu Ki Zaid teh usahana ngajejes. Pas kawin di PHK. Kuari usaha teu maju-maju, malah aya ge sautak saeutik tah tina modal teh dirampas copet beak kabeh. Mana kontrakan can kabayar. Mana duit dicopet batur kabeneran deui kabeneran masyaallah kontrakanana bocor cek Zaid teh ku kieu teh nyaing hirup ye yuk datang ka pamajikan deuk ngahibur diri endahan menta mas kawin waduh cek Zaid kieu amat geus sabulan ka 2 bulan ka 3 bulan. Nah, ka 3 bulan cek Zaid teh kakak can boga ieu jang mayar masih moal bisa kula mah tetep bae mun kakak teu bisa mayar mas kawin kula mah deuk meta pembubaran nikah. Waduh, pan berkelanjutan. Mana kontrakan can kabayar, mana modal beak, mana pemajikan yang dibubarkeun pertikahanana. Tah, ieu kumaha ieu? Zarwiti rumah tangga jeung Ki Zaid mas kawina dihutang 10 gram. Kuari teu bisa mayar mas kawin geus ditanggokeun datang ka 3 bulan bahkan 5 genep 7. Kuari teh hampir 1 tahun can bisa mayar mas kawin keneh bae. Otomatis si Zarwiti teh panasaran, can geus panasaran, kanyahoan kuari memang bener-bener teu mampu. Nyi Zarwiti na kuari menta dibubarkeun pertikahanana. Tah menta dibubarkeunana meunang henteu kulantaran teu bisa mayar mas kawin. Wa fi isarihi bil mahri aqalun dina miskinna salaki teu bisa mayar mas kawin eta adalah sababaraha kaul ayharuha tafsahu qabla waqtin. Kaul azharna tarjih berarti hasil daripada beberapa penelitian masalah tersebut timbullah kaul azhar
nah ieu nurutkeun cekal azhar seorang istri bisa ngabubarkeun pertikahanana memet diwakti cara ngabubarkeunana wala tasqa hatta yasbuta inda qadin saruhu temenang ngabubarkeun pertikahan yana teu aya jalan sarwiti ngabubarkeun pertikahan hingga tetep monggo qadi kamiskinan Ki Zaid. Jadi laporan berarti Nyi Sarwiti teh urang Cikupa laporan ku ari KKUA Cikupa atau langsung ke kejaksaan pagi cek Nyi Sarwiti pagi keneng keras amat bendung kula greget hayang gegiraan diurusan tenang neng tenang negara orang kan negara hukum bohong negara hukum teh pada usero memboga hukum lagi kudu dihukum ih Sarwiti paham amat ieu jadi mamarahan kieu enak neng kieu kula boga salaki ngaran Zaid urang Cikupa pertikahan kula jeung mainan geus satahun jadi nyana waktu nikah mas kawinna dihutang datang ke Kuwait teu bisa mas kawin saya lapor kepada bapak jaksa bahwa pertikahan saya dengan suami saya yang bernama Zaid mohon dibubarkan ulah waka dibubarkan teliti heula panggil Zaid mana alamat Zaid pasar kemisnya pasar kemis mana pasar kemis kota emang pasar kemis kota kota deh pokoknya malah pasar kepada yang terhormat Bapak Zaid yang berada di kampung pasar kemis kota ongkoh kampung ongkoh kota denan gitu ngaranna saya harap menghadap ke Kejaksaan Cigaraksa sehubungan dengan laporan istri Anda yang bernama Sarwiti mengenai tentang rumah tangga Anda. Diharap menghadap besok pada hari Senin tanggal sekian. Wassalam atau terima kasih demikian kepada Kejaksaan Cigaraksa. Set kirimkan dari baca ku Ki Zaid panggilan saya berangkat Ki Zaid ka ditu Zaid ini nama Zaid betul Pak punya isi yang bernama Sarwiti yang Cikupa betul Anda waktu pernikahannya mas kawinnya dihutang 100 Pak 100 ya Pak betul Pak sampai saat ini sudah 1 tahun mas kawin belum terbayar lunas betul Pak. Lantas kesiapan Anda bagaimana? Tiap jam, tiap hari saya siap. Capek tapi sampai saat ini belum bisa membayar Pak. Nah, sekarang begini, sehubungan dengan istri Anda yang bernama Sarwiti telah melapor kepada saya dengan permasalahan tersebut, maka Sarwiti ingin dibubarkan pertikahannya. Tak eta teh langsung, geus Sarwiti narapa. Panggil Ki Zaid, dicek keabsahan dan kebenarannya ternyata benar, maka kakarak didinya payap sahuhu membubarkan pertikahanana adalah qadi atau jaksa. Iya Sarwiti, iya Ki Zaid, ya. Perlu diketahui setelah seorang istri yang bernama Sarwiti melapor kepada saya, setelah dicek laporannya pengakuan suami itu betul sekali, maka dengan demikian permintaan dari pihak istri yang bernama Sarwiti ingin dibubarkan pertikahannya, mau tidak mau bahwa saya sebagai penegak hukum di Kabupaten Cigaraksa ini di bawah naungan presiden di bawah naungan Bupati Ismet Iskandar, maka pertikahan Anda saya bubarkan. Balik Sarwiti sia ka ditu balik idah geus nya sia 3 kali sucian beres cik Zaid moeng ngomong bubar jangan bogoh jasa 1 juta kali bogoh sia teu mampu bayar mas kawin balik sia minta ongkos tolong kain lain mere ongkos cak jasa minta ongkos papan anu berpunya hukum kula ka ditu mah nya kudu leumpang ka pasar kemis sebelah sia an baku aku teh rakyat bapak ongkosan atuh Pak ongkosan tah ongkosan wae tah pada duit teh 100.000 saya buka sepeda teh jangan aing ka ditu
ojol ngaranna tuh kos kitu jadi teu meunang saunang-unang nyaho ta urang jadi wauh eta ka Allah teh kos kitu peraturan Allah teh kos kitu jadi nyaho ku hari urang lantas ieu hukum Allah teh direkayasa begitu tak sarwi teh laporan ka KUA KUA bukan urusan saya ini mah urusan saya mah menikahkan urusan membubarkan pertikahan urusan kejaksaan saya mah menikahkan administrasinya gampang sekali tak 400 gampang itu mah kalau ke sana lain lagi udah ke sana harus berapa urusan saya itu mah saya tidak mau tahu datang ke kejaksaan bisa diterima harus ada uang 3 juta nu 3 juta iyalah nu pinarakaeun cukup jang jaksa kokojayan di neraka ku 3 juta sedang sakitu ge alhamdulillahirabbil tolong beralhamdulillah siapa neraka cukup sakitu kita sebab lain dek negakeun agama Allah berarti nyana endek meraup keuntungan dari hukum-hukum Allah nu kuduna ditegakkeun tapi dibuat lahan geura modar sia aing mah ngan ngabejaan doang bisi aing ke disidang ku Gusti Allah ayo uci bener sia ngayakeun pengajian bener pernah nyaritakeun bahwa uang eta teh haram aya saksina jaksa aja jaksana nyala nu nyokot duitna jadi nyala jadi saksi nyala nu nyokot duit sedang sakitu ge tuh lumayan dah mun teu pernah nyaritakeun bahaya kulo mah sakadar nyaritakeun tah mah karasa kareunteut ka jero hate jaksa langgeng ku sia teu karaksa ngojari sia di neraka sakitu doang kulo mah ngan ngabejakeun doang cak jaksa aing minggu hareup moal ngaji kaji itu sia aing mah teu ngajakan ngaji ka sia aing mah deuk nyampekeun hukum doang ji kiai cenah aing ke bagi 2 bae tolong bagi 2 aduh aing deuk disogok burung jaksa ya Allah ya Rabbi gitulah ieu keur carita hukum jadi di jero hukum aya lahan untuk mengambil keuntungan dari hukum-hukum Al-Quran anu geus dijabarkeun ku Kangjeng Nabi dikemas oleh ijma ulama dijadikeun lahan di negara ku hakim-hakim ku jaksa-jaksa mejeuna jang kokojayan di neraka ge lain negakeun jeung ngabereskeun hukum anu berkendala manusia supaya plong jaheuh horeng laporan teh ngeunaheun ternyata karasa adilna Al-Quran jujurna jaksa nikmat amat diakuilah ku masyarakat bener-bener jaksa penegak hukum bener-bener Al-Quran teh karasa ka jantung karasa ka sanubari karasa ka urat-urat ge ngeunaheun jasa horenganan ketika orang boga kendala dak cair ieu mah kumaha laporan atuh ka ditu sangat mal bisa sih teh laporan teh aja jagana kudu 3 juta encan ongkos encan munduran jalan dapur emang ya jalan dapur bejana cenah jalan dapur mah aya eta eungapeun tah menghadapi seorang penegak hukum lantaran teu jujur jeung teu adil teh eungap luar biasa di zaman sahabat bajelema hilir mudik ke kejaksaan teh lantaran tanpa make modal nu matak ngeudaheun A disebutkan A B disebutkan B nikmat nu aya mudah-mudahan di negara orang balik di ka negara baheula tentang penegakan hukum sehingga karasa ku urang keadilan jeung kejujuran negara urang anu dibawa ku para hakim jeung para jaksa di bawah naungan presiden-presiden terpilih mudah-mudahan seperti eta sehingga orang bisa ngarasakeun nikmat keadilan jeung kejujuran amin ya rabbal atawa anu ngabubarkeun pertikahanana teh ieu adalah izin daripada jaksa lantaran ketua atawa kepala teh bisa ngahukuman ku lantaran sibuk maka aya wakilna anu diizinan ku kepala ketika kepala tidak bisa melaksanakan
itu pemutusan hukum, maka nu diizinan untuk memutuskan hukum ialah wakil atau naib daripada penegak hukum nu diizinan ku kepala nasilah eta teh lamun qoblawatin memehwati kumaha lamun geus diwati Zaid kawin jeung Nyi Sarwiti mas kawina di hutang ditanggokeun ku Nyi Sarwiti hees bareng datang ka 3 bulan barang 3 bulan Ki Zaid teu bisa mayar mas kawin keneh bae nyaah jeung deudeuh mah aya ja cinta ieu karunyaeun Nyi Sarwiti begitu ditoel langsung nangkara masang Nyi Sarwiti teh masang atuh bae diwati geus kadituna mah meureun ngarasakeun ngeunaheun ieu atuh geus lain sakali 2 kali berterus rumah tangga ditanya deui ku Nyi Sarwiti geus ka 7 ka 8 bulan bahkan ka setahun ka kumaha ieu masalah mas kawin ditanya deui teh tetep ngabaget Ki Zaid teh yakni teu bisa mayar mas kawin Ki Zaid teh ieu teu bisa mayar mas kawin teh kabelah dieuna Nyi Sarwiti minta pembubaran nikah duh jadi masalah kuari kumaha lamun Nyi Sarwiti mas kawina ditangguhkeun iana di hutang 10 gram kuari mah diwatina geus diwati mas kawin can dibayar keneh bae kuari Nyi Sarwitina lapor minta dibubarkeun pertikahan menang apa henteu hakim minta ngabubarkeun pertikahanana wa fi sarihi bil mahri tidak masalah teu bisa mayar mas kawina seorang suami terhadap istrina ieu beberapa kaul azharuha menurut kaul azhar mun memeh wati mah bisa dibubarkeun la ba'dahu teu bisa dibubarkeun pertikahan Nyi Sarwiti terhadap suamina nu bernama Zaid lantaran nyanana geus diwati sebab eta mas kawin teh iwadun anil budi kuari can dibayar mas kawina geus diserahkeun lantaran karunya teu bisa dibubarkeun tama walaupun tetep bae hutang bae mas kawin tetep hutang ngan pembubaran nikah mah teu bisa lantaran geus diserahkeun tateh bobogaanana ka Ki Zaid kitu caritana eta mah precis ongkos jelema jual beli Zaid ngajual motor kaki Umar harga 10 juta Zaid ngaranna Bai Umar ngaranna Mustari tak eta jual beli geus jadi secara omong-omong 10 juta wari tinggal nyerahkeun dina barangna yakni motor tah kuari si motorna ieu aya nu maling motorna aya nu maling duit da can diserahkeun motorna aya nu maling ta eta jual beulina geus langsung bubar bae geus teu bisa dilanjutkeun lantaran duitna ge encan dibikeun motorna ge can diserahkeun kabeneran motorna ieu leuwit atau memang motorna bubar teh akad da naon-naon tapi lamun motorna geus diserahkeun ku ari Zaid ngajual motor kaki Umar motorna ku ari geus diserahkeun duitna mah encan ngan motor geus diserahkeun jadi teteh jual belina motor geus diserahkeun duitna begitu ditagih icuk colek icuk colek bae terus atawa lain deui cek urang Balaraja mah rebo semen bonen nah ieu jual belina teu bisa dibubarkeun ku hakim
lantaran barangna geus diserahkeun ku ari mah lain tuntutan per pembubaran tapi tuntutan hutang ku ari mah jadi teu bisa dibubarkeun geus teh barang lah diserahkeun geus teu bisa dibubarkeun pertikahanana ku ari mah tuntutanana hutang lah iraha deuk mayar ku ari ge sarua bae ieu teh sarua jeung jual beli nya sarwiti teh ngajual apem kaki Zaid 10 gram cak tukang apem ja apem aing mah aya bae ieu lain apem eta besi apem nu dingiru lain ieu mah nu dibawa setiap saat nah eta teh geus diserahkeun ku ari apemna kaki Zaid tuntutanana teu meunang pembubaran pertikahan tuntutanana ku ari mah tuntutan iraha deuk bayar mas kawin sarua tuh ieu mah keur carita contoh Zaid ngajual motor kaki Umar 10 juta motorna geus diserahkeun kaki Umar tinggal duitna encan ja kaki Umar engke soleh barang sore engke icuk ditanya icuk engke tole icuk deui jadi eta mah motor mah geus jadi teu meunang pembubaran pertikahan perjual belian teu meunang lantaran geus diserahkeun barangna ka ditu ku ari mah dituntut teh adalah iraha deuk bayar hutang nah ieu ge sarua bae Zaid kawin ka Nyi Sarwiti kemudian mas kawinna ditangguhkeun 10 gram teh ku ari barang Nyi Sarwiti geus dipake ku Ki Zaid berarti geus diserahkeun teu meunang tak ieu ulama teh deuk nyaritakeun la ba'dahu teu meunang sabada diwati mah lantaran barangna geus diserahkeun teu meunang dibubarkeun teu meunang rapa pembubaran ku gara-gara mas kawin lantaran barangna geus diserahkeun ka Ki Zaid ku ari mun deuk dituntut iraha deuk mayar mas kawin tuh ieu ngaji dia urang keur di dieu mah iya betul balik bae nungguan sate doang ngungkus balik emang gitu otak urang memang kos gitu famatu galin nuna jazal pasu tulun nuritkan sekal mah dilastarikan dia pembubaran pernikahan harita kene hakim menerima laporan Sarwiti tentang pertikahanana nu ditangguhkeun mas kawina bari barangnya Sarwiti can diserahkeun masih gres kene gres kene teu ngarti orang ketos ai gres naon seseukeun pokona gres bae can kagores-gores masih orsinil kene nah tanya Ki Zaidna bener can pernah ditoel-toel acan embungin asal ditoel ngajimpret syaratna mas kawin kudu dibayar heula lantaran geus akurat ieu mah ti dua belah pihak dalam rangka pemutusan hukum menurut cek sakal yujazul pashu lastarikeun luruskeun harita keneh begitu geus dicek kebenaranana bubarkeun pertikahanana tapi wal azhar imhaluhu salasata ayyam wallahu alam